Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Ibu dina pangajaran daring basa Sunda. Nah, dinten ayeuna urang lajengkeun pangajaranana kana tema pangawuruh basa kalimah wawaran. Sateu acan urang ngawitan ieu pangajaran, mangga urang ngaos heula bismillah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, hideuk mangga ayeuna buka bukuna kaca 74. Buku Gapura Basa kaca 74. Atos, pami atos mangga urang kawitan nya pangajaranana. Nah, di dieu urang bakal diajar ngeunaan naon ari kalimah wawaran teh. Kalimah wawaran nyaeta kalimah anu fungsina pikeun mere nyaho kana hiji hal ka batur. Janten fungsina teh pikeun mere nyaho informasi ngeunaan hiji hal nya. Contona di dieu. Tadi peuting di hareupeun imah kuring aya mobil tabrakan. Nah, di dieu aya eusina teh yen aya tabrakan kitu nya. Janten kalimah wawaran teh eusina sangkan batur anu maca atawa anu ngadengekeun nyaho kana berita hiji hal. Upama teh mah miharep tanggapan respon nya paling-paling ayana perhatian ti nu maca atawa anu ngadengekeun. Jadi sahanteuna anu ngadangukeun teh apal yen aya informasi atawa anu ngadangukeun teh atawa anu ngadengekeun teh ngarespon kitu nyaho wah mak nya kitu janten apal kanu hiji hal. Terus nu kadua, yayan teh dititah nungguan imah ku bapana. Janten misalna aya nu naroskeun si yayan ka mana? Yayan teh dititah nungguan imah ku bapana. Janten anu ngadengekeun teh apal yen si yayan teh bisa datang teh kusabab dititah nungguan imah ku bapana. Teras contoh nu sanesna deui. Janten bisa oge kalimah wawaran teh wanguna dicaritakeun. Jadi hayang nepikeun carita ti batur, hayang nepikeun deui carita ka batur. Contona kieu, ceuk Tika kamari di Bandung aya mobil tabrakan. Janten tiasa oge kalimah wawaran teh urang nyaritakeun ti batur. Tuluy aya contoh sejenna janten kalimah wawaran teh teu kedah panjang nya, tiasa oge singget. Contona si Jajang keur main langlayangan di sawah. Atawa tiasa janten dipotongnya janten si Jajang keur main langlayangan. Teu kedah aya sawahna kitu, janten tiasa singkat. Teu penting mah eusina aya informasi. Teras contoh salajengna, isukan kuring rek ulin ka lapang. Janten ngainformasikeun yen isukan teh urang rek ulin ka lapang. Kahartos nya gampil imah kalimah wawaran mah. Nah, pami tos kahartos sapertos biasa, hideuk kerjakeun pancen di kaca 75 pancen 8. Janten hideuk ngadambel kalimah wawaran tina kecap-kecap anu tos diseratkeun dinu buku sumber. Kahartos nya. Pami tos kahartos mangga urang akhiri ieu pangajaran ku kalimah hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun murangkalih Ibu anu tos diajar dinten ayeuna. Tepang deui mingon payun dina pangajaran anu salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.